Hah? Eh si itu ka dieu euy. Si eta mah sok meakeun kopi ah turban kuat biru euy. Sok beak ku si eta mah kopina euy. Eh, Kang, keur naon? Damang, Kang? Alhamdulillah. Tas di mana tuh? Aja lu ka dieu. Itu kunci motor nu saha, Kang? Oh, nu akang ulah rara geuning. Kang. WC, Kang. Oh, wes. Betul. Kadinya ta WC mah kadinya tinggal mengkol ya kadinya. Ya, Kang. Sok. Urang giru. Ya. Dan kopi gratis. Eh, mumpung geus eueuh ayeuna keur ka WC. Minum kopi teh ayeuna. Wah, siket, kopi kemana ya? Alah, buat dibawa siket tadi paingan siket. Aduh, ya kopi dibawa deh. Lah.